keluarga besar Bapak Rudi Hartono, Ibu Pipit, Ibu Fitri, majikan tua Bapak Carambos Gaba Bos Pelem, Ibu Uri, mantan majikan Bapak Cahra, sayang terima kasih banyak. Arya Production. Domba teh duan, domba pikang duan anana, ayo nangis ngalobaan, arana kangen ngalobaan. Kang balat-balat di desa, kadulur anu di negur, ula kaget ula heran, ula nanya terjalunan. Bisi jadi masalah majikan tua, Nanang Farel paling sayang, Nanang Farel Nanang Kapra sayang. Domba-domba kuring di angon-angon aku kuring, Nong pipa paling sayang, Duno kopi pah deri-deri. Domba-domba kuring di angon-angon ku kuring, Mandian ku kuring anak nage Wong nono. Spesial lagi majikan tua, The Art of Music Singaparo, kerja bareng Arya Production. Miarang domba teh dua, domba bikang dua nana, ayo nangges ngalobaan, arang nakang ngalobaan. Kabalat-balat di desa, kadulur anu di lembur, ula kaget ula heran, ula nanya kejalunan. Bisi jadi masalah, majikan tua Bapak Hairudin, Bos Pelem Bapak Caram. Masalah Bunda Arkan, bisi jadi fitnah Bunda Arkan, ulah kudu tercampur sama domba-domba yeni. Domba-domba yeni di angon-angon ku yeni, di paraban ku yeni, banget nage siga yeni. Domba-domba yeni di angon.
jalunan, mana jalunan, saha jalunan, jalun nama domba adu asal rancadakan. Mama Aryan, Mama Aryan, Mama Aryan.